ieu teh murorowas. Biasa we ku main motor. Motoran motoran gawe mana menang duit? Heuh pan ieu menang duit kita pan itu keur balap meureunnan. Balap-balap moal menang duit, menang piala eta mah. Heuh pan pialana bisa dijual meureunnan atuh bisa lah jual kitu bisa tah keur meuli wedwed. Jual-jual dah muloho. Amun plastik Heuh, keun bae plastik teh eta ge rek eta lekdutkeun. Rek dokter moal genep ribuan, eueuh 1 juta, 2 juta ke. Tadi tuh gawe Gawe naon atuh? Mantuan-mantuan kolot ke atuh. Ieu mah kolot teh.